Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng sim kuring Rapi Ahmad. Alhamdulillah ayeuna dina raraga borangan, istilahna ngabodor sorangan, sim kuring masih di pasian yuswa kanggo sumangem dina ieu ngabodor. Sim kuring tadi ngadangu ti Pak Ganjar saurna teh anjeunna teh resep kanu main bal nyaeta micinta ka Persib. Sami atuh pami kitu mah pan sim kuring eta mah masalih profesi. Pami sim kuring kapungkur kantos bade diangkat janten pelatih, tapi sim kuring ngundurkeun diri sajabina diprotes. Margi sim kuring nerapkeun pola nate nyaeta pola 119. 119 teh nyaeta satu penyerang, satu back, sareng salapan kiper. Kunaon sim kuring nerapkeun eta pola, margi sim kuring kantos tipayun janten penyerang. Sareng alhamdulillah sim kuring kengeng penghargaan nyaeta kartu beureum. Margi sim kuring penyerang naon nyaeta sim kuring mah mung tiasa janten penyerang wasit. Tah dina ku kituna sim kuring kapungkur ngadamel deui di antar kampung panginten nya grup main bal nyaeta grup main bal nate grup main bal guludug. Janten sing sawae anu ngalawan sim kuring sateu acan aya sora guludug tara eureun. Rugikeun ka kiper marekel 10 da teu aya nu panjang umurna atuh. Tidinya profesi sim kuring gagal, istilah nama gagal janten profesi. Hayang jadi pelatih bola teu bisa, hayang jadi pemain bola teu bisa. Hiji waktu ah teu eleh geleng. Ayeuna mah hayang nyobaan jadi pedagang asongan ayeuna mah. Jadi we teu gengsian dah hayang kapuji tiap ku awewe. Jadi pedagang asongan we, mawa rokok ke stasiun. Aya kereta api eta mah. Parikat-rikat we jeung kereta api. Jol gajeleng we. Rokok Pak, rokok, rokok, rokok. Aya meureun 5 menit mah. Nah cing teh eueuh nu mareuli rokok atawa dahareun. Ai sing horing direret ka katu teh kareta keusik. Eta aduh. Ganti deui profesi. Profesi naon? Jadi penyanyi. Jadi penyanyi teh dites heula miluan audisi. Ditanya teh ku guru, guru tes vokal teh bisa nyanyi naon? Ah, kabeh lagu ge bisa. Soalna kabeh lagu ge boh lagu nu anyar nu baheula asal nama kusung kesang nama ti Jawa Barat ti Sunda. Siga lagu naon? Siga lagu Sik Asik. Sik asik, sik asik kenal denganmu. Sik asik, sik asik dekat denganmu. Aku berharap semoga kamulah yang bisa menjadi Mojang Priangan. Tah, tidinya sim kuring bakat ku sora alus. Aya nu geroan eta mah. Produser sora teh alus cenah euy. Ngan hanjakal. Tenge teuing. Nya tenge teuing atuh kumaha kumaha mun daek cenah milu diajar ngabodor, hayu cing teh. Ngan kudu bisa maca not balok cenah ngabodor di akang mah. Nya hayu da sim kuring ge sakola. Oh sakola, baheula ti mana cing teh sakola? Cek manehna teh dijawab deui ti Fakultas HI. Naon HI teh hilang ingatan. Da kungsi harita teh dibawa ke rumah sakit. Tidinya deui, init deui weh. Hayu cenah mun nya maneh pernah abus rumah sakit jiwa, milu jeung urang pangnyupirankeun mobil. Wah, ngawanikeun maneh we nyupiran mobil. Kadunungan teh. Pas nyupiran lampu stopan beureum tah. Reg teh eureun, buka panto, suku nu katuhu kaluar. Naon ai maneh raraseun, punten ieu mah raraseun tumpak motor. Suku dikaluarkeun. Tidinya alus eta mah dipuji pisan eta ku manehna. Alus cenah euy. Ayeuna mah geus, urang geusan we duduluran jeung urang. Tangerakeun pisan cenah. Tah, geus kitu deui. Aya deui nu ngajak. Ngajak naon? Urang milu lomba mirip wajah cenah. Pan di dinya mah pede, mun da abdi mah pede na teh percaya diri na teh 12,5 megapiksel cenah. Da hiji waktu, tapi eta mah berat cenah lombana, sainganna berat. Lomba mirip beungeut Nikita Willy daek miluan. Eta mah miluan mirip lomba lomba mirip wajah Nikita Willy. Teu da teu saeutik-eutik acan. Teu jauh-jauh teuing dinya kami gijet ge jauh cenah. Atuh harita pisan. Leumpang deui beneran deui. Profesi naon? Profesi naon deui kuring teh? Anu kudu di ladangan gitu keur hirup da pamajikan pan boga dua, anu hiji awewe nu hiji lalaki. Para baneun gitu. Erek salingkuh deui, manya ka sato aya nu katiluna mah. Pan program pemerintah mah dua istri cukup, laki perempuan sama saja. Eta keur digalangkeun teh. Tah. Sateuacan sim kuring mungkas heula ieu borangan, sim kuring teh bade pantun deui. Burung irian burung hantu. Sekian dan terima kasih. Para pamiarsa, bahan humor pan tiasa urang nenteng kana kahirupan. Pak Ganjar soal Persib, Bang Yaya soal onta, Barlin prakawis. Ah seueur-seueur deui. Mawi ka Sugri anu resep humor ulah asa-asa mangga daftar ka IMTV urang ieu ban ieu borangan teh. Minggun payun urang tepang deui borangan.